Sentak atau tebarugu merdeka urang geusian kemerdekaan baru dakwah ini dia geus kreatif tah turun geus sok temongkeun bisa naon naonana temongkeun teh ngadeg matching ge baju beureum celana coklat sepatu hejo naon kanola Gusti Abu, mudah-mudahan Bu di luar di sana nama audit sih dibanyakan Yuswa. Amin. Arah ayah waktu kamu insaf. Amin. Ya hari maut. Atu siapa ya? Ya gua maut nih tak kai. Atu tak kai loh, mau kayak nih tak maut. Dia mau naros ke di sini aduh rencana. Emang nasi maut orang mana? Mau kayak nasi maut kalau lingkaran jelma, saya teh. Atu nah, saya teh mungkin. Terus ngomong. Ya mana lah, ngomong. Korea apa? Abi di Korea. Koream sahaya sama. Ya sami-sami koream berarti hidup koream. Tuh Pak RW ada duit. Kentai, Pak RW ada kemana duit punya atau ya? Dua itu Pak RW duit mah atau? Pasti orang ngomong ah. Orang. Kayak seri-serinya cek Inggris sama Bogo. Dari Bogo aing jengkel. Tongkol maneh aing geus sarua jengkel. Eh sia tong ngarekah teuing nya ge hirup na seuni bet abil oge halis mah teu dibelicing kieu ieu mah. Lain dibelicing goblok huy sia. Sudah aing mah direkah teu dibelicing. Apura deui. Wah, awal nya apura-apura. Ya. Mana Pak Jiji? Ah. Buah Jiji CS urang mun jumpa Jiji teh. Gua beli seri itu 50.000 cokot Jiji deui. Kudu mah ode nang mah kudu sakali ewa. Nyir aya jan deui. Beli seuri we cenah 50.000 bae mah kagok 50.000. Oh handa. Eh, nu penting mah petare matangan nuhun kitu sok ade teh. Ah, anjing mah nya wehan aing. Sareka. Oh, kuani ka Pak Jiji. Pak Jiji. Dua. Satu, para satu. Aku sewak mana yang pakai baju berengkir di mana? Di saya. Oh, no, nasi popong, cing engal begang. Eh, sok mau balik tinggali dapat Marido ikhlas so nanti saya balik tinggali. Ayang ribut, tenau. Ayang ribut. Sakit juga batur Marido mana macam tantu kah batur bisa merek. Namanya ay mana gocip ay eng gopet. Apa sarua goceng gocap goblok. Nah, akhir aku anu bom asa tepis. Ada kanyer ke ya lo. Tapi tenang nama ditampil. Doakan lah si Abah Jiji. Hah? Nanti yang marah duit. Mudah-mudahan Abah Jiji sing kengetosan nangkung kecil. Amin. Bom mau didoakan ku ay mana ribu. Bahkan saya bohong sama Mbak Sarah, tinggal pun Bapak Sarah. Nah, Mbak Cucu oke di Antos, pengintang mohon. Wah, Antong, Mbak Cucu mau tong hari rese. Bapak mau manggih gitu lah. Kadeh sama turunan bangsa tadi mah. Nah, itu saya beda, dibikin ke urang. Nah, oh, itu. Lucu. Ini masih sentak, wah. Itu sentak atau tebarugu? Itu gitu lah, mewah. Itu tinggal ikut. Urang teh merdeka teh geus 74 tahun. Terus ngarebut kemerdekaan teh perang tok pati juaraga. Heeh. Pek nyawa kadirkeun kemerdekaan. Tah ayeuna mah urang merdeka, urang geusian kemerdekaan. Baru dakwah ini dia geus kreatif, seninga sagalana. Mane geus si kemerdekaan bisa naon? Aing mah teu bisa. Teu bisa tuh. Pek naon? Mane mah kalau ngomong kita kaharep tapi nyebutkeun titah turun. Geus sok temongkeun bisa naon? Naonana temongkeun teh? Pak bisa, lain kudu ngomongkeun awak mana dan besi di awak mana mah pan di cekerkeun, di cekerkeun. Yo pas bawa we mana ceper. Itu jalan sepen ieu iya, tah. Wale ulah sok ngahina ka jelema. Ulah sok seulihina sanajan ngahina itu lebih kejam daripada menulis. Kakara euy wadah matching ge baju beureum, celana coklat, sepatu hejo sajiro. Asia mata geus beureum. Mana nu kieu beureum ieu
coklat ieu koneng. Eh, mana naon? Ganola.